Kotoplak sada sapatu kuda anu ditegarkeun. Malah kadenge ngahiem patemalan pasti kuda teh leuwih ti hiji. Jalan desa ngabulungbung, jalan nu geus matuh sok diliwatan ku para menak ponggawa nagara. Ngaliwatan lemur-lemur padesaan nu kaereh ku nagri Cempala. Harita ge kitu. Saabrulan ponggawa kerajaan ngaliwat ka eta desa. Tarumpak kuda bangun gagah, pakaian hurung herang, pedang ngangsar sikepna gagah bikasieun pi kaserabeun. Reg nu pangheulana eureun luak liuk ka kenca jeung ka katuhu nitenan kaayaan di eta tempat. Nu sejena ge eureun suku kuda ting